Bismillahirrahmanirrahim. Wa taroktu sareng ninggal ken kuring al haja kana bab haji. Wa in kana jeng sanajan bukti itu haji teh kadzalika etanya kitu deui cara saum itikalan karena tetegenan alal mutawalati kana kitab anu panjang babaranana. Walian nalahu sareng karena saestuna eta tetep ka itu karena itu haji teh kutuban ari pirang-pirang kitab mustaqilatan anu tangtu anu mencilnya maklumatan anu maklum binusuki kalawan mertelakeun ibadah haji wali siddatil ihtiyaji sareng karena bangetna butuh ilas jalma-jalma ilas saumi kana bab saum liannahu karena saestuna itu saum teh aksaru eta leuwih loba naonana wukuan tumibana minal haji tinimang bab haji likasroti afrodiman karena loba afrodna jalma yajibu anu wajib alaihi ka itu man naon asaumu puasa. Wahada sarang ari iya waktu teh awanu surui eta waktu na tumandang atawa waktu na prak pil maksudi dina maksud atawa dina pamaksudan pasejaan biaunil maliki kalawan kawasana Allah anu ngarajaan al-ma'budi anu diibadahan wabillahi sarang eta tetap ke Gusti Allah Ta'ala at-taufiku ari nyuhunkeun pitulung li ahsani thoriqin kana jalan anu leuwih alus titik. Bismillahirrahmanirrahim. Paslon ari ieu eta hiji pasal bima barina tetep dina perkara yajibu anu wajib bihi kusabab itu ma naon asyamu puasa yajibu wajib naon saumu ramadonin puasa di bulan ramadon bi ahadi umurin kalawan kalawan salah sahijina pirang-pirang perkara khomsatin anu lima ahaduha ari kahijina tina itu khomsah bi kamali sa'ban eta kalawan sampurnana bulan sa'ban salasina kana 30 naona yauman poyanana ay minarru'yati tegesna tina ningali tanggal bulan fi sa'bana dina bulan sa'ban tau fi sa'banin gini masalan umpamana kolat parantus ngadawu saha Aisyatu Siti Aisyah radhiyallahu anha kana bukti saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatahafadu eta ngaraksa Kangjeng Rasul fi Sya'banin dina bulan Sya'ban atawa fi Sya'bana dina bulan Sya'ban ma kana perkara la yatahafadu anu henteu ngaraksa Kangjeng Rasul bi ghairihi dina lianti itu Sya'ban. Hadza ariya hadis teh dalilun eta jadi dalil ala anna ikmala sya'ban kana saestuna nyampurnakeunana bulan sya'ban salasina kana 30 naonana yauman poyanana minar ru'yati eta tina ningali bulan la minal hisabi lain tina hisab tina itungan.